Pasal mertelakeun syarat wajib sholat. Syarat wajib sholat genep masing apal, hiji Islam, dua balik, tilu akal, opat boga rungu, kalima ningali, genep kadatangan pangajab ti Nabi. Pasal mertelakeun syarat sah sholat. Syarat sahna sholat 8 perkara, hiji kudu suci tina hadas, dua suci tina najis tina badan, dina tempat sareng dina papakean, tilu nutup aurat, opat madep kiblat, lima kudu geus manjing waktuna sholat, genep nyaho kana kaparduanana, 7 ulah nekadkeun sunah parduna, kadalapan ngajauhan sakabehna anu ngabatalkeun kana sholatna, kadalapan ngajauhan sakabehna anu ngabatalkeun kana sholatna. Pasal mertelakeun hadas. Ari hadas leutik mana-mana barang anu ngabatalkeun kana wudu urang. Ari anu ngawajibkeun kana mandi, hadas gede jumlah 2 sareng tadi. Pasal mertelakeun aurat. Ari aurat lalaki antara tuur sareng bujal keur sholat nalika udar. Ari aurat awewe anu dibeli dina sholatna aurat cara lalaki. Aurat awewe meradeka dina sholat, kabeh badan salian leungeun beungeut. Ari luar sholat jeung lalaki sejen, kabeh badan najan kuku pangeureutan. Ari sareng mahram sareng pada istri, antara tuur jeung bujal heki santri. Ari sareng carogena henteu aya anu aurat sumangga sadaya-daya. Pasal mertelakeun rukun sholat. Rukun sholat 17 hiji niat, dina hatena ja pardu eta sholat, 2 takbiratul ihram nu katilu, nangtung ka jalma nu kawasa dina pardu, 4 maca Fatihah, kalima ruku, genep tumaninah dina waktu ruku, 7 itidal, 8 tumaninah dina eta itidalna masing rine, kasalapan sujud 2 ka 10 dina eta sujud, 2 tumaninah ka 11 diuk dina antarana sujud, 2 rukun ka 12na, tumaninah dina diuk anu tadi 13 tahiyat anu panderi, 14 diuk tahiyat panderi, 15 maca sholawat ka Nabi, 16 aweh salam nu mimiti, 17 tartib dina rukun tadi, 16 aweh salam nu mimiti, 17 tartib dina rukun tadi. Pasal mertelakeun niat. Ari niat eta neja hate urang, babarengan sareng prakna gawe barang. Ari pangkat niat eta aya 3, hiji niat lamun dina sholat fardu,
maka wajib qasadu ta'yin sareng fardu kaya ngucap usolil fardul maghribi lamun salat dina anu ngabogaan waktu sareng sabab wajib qasdu ta'yin. Lamun dina sunnah mutlak maka wajib qasdu wungkul jabiti eta teu wajib. Lamun dina sunnah mutlak maka wajib qasdu wungkul jabiti eta teu wajib.